buat kamu nusok berproses sumbanget we lah pokona namanya konten mah gaskeun we nu kitu nu kieu tong loba kupingan nu ngacemooh tong sok loba ngahina proses baturnya da teu menta dahar jeung teu menta di jajanan ku si laing pokona nama teh keur di gudang bawang di Garut teh ieu teh bini narek dipelakeun tapi nungguan hasil 2 bulan berikutna tah karek bisa dipelakeun deui bawang saloba-loba ieu teh da lain keur jualeun tapi keur binih deui tuluy rek init ka mana ieu teh ka kebon tos beres masak-masak teh si teh lanceuk urang tuh meresan sortiran nu bees lebar cenah rek dibawa lah pokona nama sihung-sihungna wae mah init ka kebon tuluy nutug turunan teh nya jalanana teh mawa pejuh tuh tepi we lah pokona mah di saung teh nya di kebon cabe recak-recak tuang ngariung ngampar dina daun da sok nikmat ari tuang jeung dina daun teh nya jeung keluarga mah pokona mah eueuh nikmat anu hakiki lamun tuang ngariung jeung keluarga geus we pokona mah tunggu video part selanjutnya.